Bismillahirrahmanirrahim. Entah kurang kuari hirup di Indonesia tinggal bersyukur alhamdulillahirabbil. Geus dunia mah asal kapanggih dahar nginum beres. Nu penting ieu ieu hate urang geus wauh tancan ka Allah. Eta nu hese. Wauh keun ka Allah. Negara masalah jam dipusingan ge kurang ya emang anu ngurusan. Utuh urusan urusan negara. Pusing teu pusing urang mikiran teu mikiran teh anu ngurusan. Bener jeung teu bener kumaha nu ngurusan. Tapi urang ieu urusan diri urang. Masya Allah, asal di PHK stres. Asal lapar saeutik stres. Urang tapi lamun manteng maka Allah henteu. Dibabaca ku urang wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Nu mantak diterapkan unggal pada salat abeh urang tea merenah menang nikmat. Masya Allah, anggap khair cak nu bodo. Menang cocoba syar cak nu bodo. Cak nu bodo mah menang nikmat teh, menang nikmat eta teh bagus, menang cocoba teh eta teh jore cak nu bodo. Aya cak nu pinter mah lain. Ki Fudel bin Iyad ditanya, pang bagus-bagus teh jelema kumaha sih Ki Fudel kiai? Pang bagus teh jelema mah di mana-mana menang nikmat dunia ceurik, di mana-mana dibere panyakit seuri. Ya sakilo bana mah lain ya. Malah ya tuh. Ayo caknya ngabalikeun kiai na ge henteu ulah ngomong kitu sia ka aing. Siapa sok juga aing gitu. Sinis bae. Lamun dagang untung, urang silaturahmi menang dunia, urang kitu tani bebenangan hasil gede, eta teh ceurik wali mah. Tapi lamun dagang rugi, panyakitan awakna seri alhamdulillah ya rabbil alamin. Pancen kitu amat kiai, ndek kitu bae teh mah. Wali mah kos kieu. Jelema Badul Arifin lempang lewat ke hiji gunung. Di handapeun gunung bangon aya nu nyalang kedong, di deuleu kunyana ayu heg aya hiji aki-aki. Barang ditingali eta aki-aki ke matana buta, barang ditingali leungeunna eueuhan, barang ditingali sukuna eueuhan. Nya buta eueuh leungeunan eueuh sukuan, borok saawak-awak, borok saawak-awak. Tapi nyana seuri alhamdulillahilladzi afani, alhamdulillahilladzi afani wa ardani, alhamdulillahilladzi afani. Hartina alhamdulillah teh sadaya puji tentu ka Allah anu geus nyageurkeun ka kaula. Cih. Cak Badul Arif nyageurkeun. Cager di mana ieu jelema? Mata buta, leungeun eueuh, suku eueuh, borok pan cager. Heran aing mah. Cek Badul eta ge Badul Arifin, wali ge heraneun ka eta. Alhamdulillahillazi afani, alhamdulillahillazi afani, Gusti sadaya puji tentu ka Allah nu geus nyageurkeun ka abdi. Ditanya ku dia, heran ieu mah. Sakieu parahna masih kene seuseurian, senyum-senyum bari doana eta alhamdulillahillazi afani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula ngadenge wiridanana alhamdulillahillazi afani bari senyum-senyum deuk nanya bae ieu mah. Maha suci Allah, sadaya puji tangtu ka Allah, Allah teh nu geus nyageurkeun. Ieu teh cager di mana? Mata buta, leungeun eueuh, suku eueuh, borok. Pan nyageurkeun, mana cageurna? Jara geus seuri kene ka dieu sia. Bloon. Si bloon ka dieu, ka dieu. Ya, aing teh deuleu ka sia, tapi sebloon amat. Nyana di bloon-bloon baru kieu gede kajian geus lah aing mah. Wah di bloon-bloon bae lah deh. Nah tah maneh teh nyaho letah kaula cager. Nah tah maneh teh nyaho kalbu kaula cager. Dengan letah cager selalu bisa zikir ka Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Dengan kalbu cager kula bisa wauh jeung Allah sehingga bisa kadeuleu eueuh mata maneh kadeuleu eueuh mata Lauhil Mahfuz ku kula kadeuleu. Masya Allah. Kali aing burigak bulu mah kos kieu. Tuh. Batur mah kos kitu ge masih alhamdulillah, urang mah kakarak ge diturunkeun gaji geus mungsang mangsih. Susah mangsih, tah ukur tah kadinya tah. Ya Allah, ya Rabb. Tah ukuran wau henteu diri urang ka Allah, ukur ketika menghadapi nikmat, ketika menghadapi cocoba, ukur aing datang ka mana kakuatanan. Ya Allah. Imam Syafi'i teh ambeien di mana ngaji? Oh jauh Imam Syafi'i ambeien. Di mana ngajinya namanya nyokot bawa batok segede kitu tunda jagetihan pan. Tapi ngaji pohara jasa. Tah ngan nyana ngadoa, ya Allah, ya Rabbi. Lamun memang penyakit ieu bakal ngadeketkeun jasa ka Gusti, Gusti ridho ka abdi, tambahan penyakit abdi. Tah sia. Doa wa kos kitu tah. Urang mah lain pan, kakarak sales bahasa tiga Gusti, kieu-kieu teuing abdi. Heuy, teh ngadoa pohara tah mah. Kakarak dagang rugi sakali bae ge beuh geus tatangga nyaho kabeh. Sadesa nyaho kabeh. Untung mah teu nyaho kabeh. Eta pedagang goblok teh mah kos kitu. Doa Imam Syafi'i para jasa. Andai kata ieu penyakit bakal ngadeketkeun diri abdi ka Gusti, Gusti tambah ridho ka abdi atuh maning tambah. Kadenge ku guruna Syafi'i. Ulah sok ada kos kitu. Lain ngadoa bangsa urang tah mah jelema sidikin sidikin seuri bae Imam Syafi'i ditoel kitu. Ih cek Imam Syafi'i teh nyana-nyana aing aing ditambahan deui ku Allah. Imam Syafi'i ditambahan deui penyakit dua kali lipat eta. Masya Allah cek Imam Syafi'i nikmat amat Gusti ngeunaheun biasa. Tah mazhab urang tah mazhab urang eta Imam Syafi'i kos kitu tah. Teu kanyahoan ku batur. Ya Allah. Kunaon teh begitu ditambahan hajo nyana teh seserian nikmat jasa lantaran naik langsung jadi kutubul aulia. Dina autad nyana kutub. Tuh hebat jadi wali kumaha kitu ngeungeunahan. Pemobilan, dahar, pakaian, lain wali teh mah kos kitu wali. Wali sih kos kitu. Susu wali mah dibere panyakit, mun teu bere panyakit dibere problem nu gede, mun teu bere problem nu gede dibere susah. Wali mah kos kitu. Tuh, Masya Allah. Cenah pan Gus Dur mah wali ge nya mah naik mobil mewah bae. Kadeuleuh ku ente mewah ge. Emang nya hayang teu hayangeun. Hayang ka kula, kula hayang cenah jadi wali tapi kos Gus Dur. Kunaon emang naik mobilna BMW cak teh. Alphard. Ih jelema deuleu zohirna bae. Tapakna apa pernah Gus Dur ngadahar duit pamarentah? Teu pernah. Apakah ketika disumbang ku batur didahar? Teu pernah. Masya Allah, sakitu lobana duit kadaharan tapi nyana mah teu ngadahar. Ai urang mah pantes teu ngadahar ge jauh. Aing mah deuk diuk bae dahar teu dahar ge kumaha Gusti. Geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan, lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa paeh kalaparan sia. Ulah tetep bae sapoe. Sapoe geus nu mere dahar mah nginum ji aing jadi kos kieu ye. Geus jadi kunang-kunang poa paeh aing geus. Kurang kayakinan sebab lawan sia kayakinan ka Allah na melalui naon coba heula mentak tama kudu ditungtun ku guru thoriqoh untuk mencapai hakikat. Lantaran make contoh-contoh kapan ji kayakinan teh aya ilmu yakin, aya ainul yakin, aya hakul yakin. Lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cakcak teu kudu hese Imam Syathoillah mah dina hikam nya mah nyonton make cakcak urusan rizki teh. Kumaha cakcak cakcak cicing bae iber henteu ka mamana henteu nu datang dahareunana ka nyana atuh nanaonan tareungit datang ka nyana. Coba je jeung panyakit eta reungit nyana cicing bae cak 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 kunaon tuh reungit ka dinya caplok pan eta dahareun nu datang ngaranna. Dahareun tah mun urang geus boga keyakinan model cakcak, menang cicing bae urang. Geus lamun aya kiai cicing bae kiai cakcak. Manuk onam cek sehato ilah, manuk onam nyana aya hibranti sayangna, rendah keneh. Sanajan nyana tea berangkat khimason, tagdu khimason, taruh bitonan. Nyana inditi sayangna keleh beuteung, sore datang, ye gendut beuteungna. Teu pernah kadenge manuk boga pabrik. Teu pernah kadenge manuk boga perusahaan, sugan supermarket, Indomaret dan lain sebagainya henteu. Tapi nyana indit ti imahna der hiber. Sore anakna kaparaban, nyanana gendut, ngan eta make usaha keneh nu leuwih hebat cakcak. Nyana mah asal keluar bae tah di baratok teh huluna cek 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 cek. Kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar bae bloon henteu. Kupu-kupu deuk naon tuh kadinya. Ye nang saha eta ngatur? Nang Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi. Gua rendut eta cakcak pohara jasa lempang henteu daun henteu. Dahareun nu daratangna. Atuh berarti urang mah ieu bloon eleh ku manuk eleh ku cakcak. Make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi. Make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi. Eleh ku cakcak. Eta cakcak cek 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 kadengena doang kurang. Padahal mah Allah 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 Allah. Ji kadengena ku urang cek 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 cek. Lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cakcak. Sebab nyana teh muji Allah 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 Allah. Urang lamun keur hees kieu aya cakcak aju urang dibere kaberenehan. Allah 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 sial nyinggung aing sia. Eh sia Allah Allahan aing aing kerek bloon sia. Bisa dipaehan ku urang cakcak. Tah eta geus kitu teh eleh ku cakcak urang. Waduh, si Athaillah mah geus pohar jasa. Hese. Urang nyaritakeun ilmu hakikat lamun eueuh si Athaillah hese. Tah, dibere contoh ku Syekh Athaillah teh datang henteu sia keyakinan sia kadinya. Datang ka manuk maka ikhtiar keneh. Ngan sakikituna datang ka cakcak geus eueuh ikhtiar-ikhtiar sama sekali. Urang datang ka mana? Kudu aya nu nungtun mimiti ngaji heula supaya ilmu aya ilmu. Geus aya ilmu ngaranna ilmu yakin. Ye bener ye, naik dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin. Sageus datang ka ainul yakin dibere deui hak. Jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat di dinya. Nikmat hirup geus datang ka dinya. Lawan Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadih. Gusti Allah maha nu maha ngalindih nu maha gagah saduhureun manusia saruhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafazah. Gusti Allah ngutus keur urang kabehan ka malaikat hafazah. Malaikat hafazah teh malaikat tuntusi amalakum, malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likulli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat, malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun wa malakun an shimalihi kadua malaikat dikencaeun. Sing yakin sing hade aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu malaikat teh cek sakaol mah di dieu di biwir katuhu urang ditungtung biwir kenca urang. Cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mangan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero nu jelas aya dua malaikat yakinkeun dek di mana bae posisina hiji katuhu nu hiji di kenca. Nu belah katuhu teh ieu nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amila hasanatan katabaha sahibul yamin. Di mana urang berlaku baik ditulis ku malaikat nu aya di katuhueun, urang salat, urang puasa, urang zakat, urang ngaji, urang sedekah, anu kanyahoan amal-amal urang, amal urang mah kanyahoan kabeh ke ku malaikat, moal aya anu kaliwat kecuali nu aya di kolbu urang, malaikat ge teu nyahoeun. Pokona mah cak di dieuna ge pancak di dieuna tah malaikatun tusi amalakum pagawean berarti pagawean zahir. Dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang engke bakal timbang catatan amal urangna ngejedog di dinya. Di mana-mana beramal goreng wa idza amila sayiatan qala sahibul yamin li sahibis shimal. Di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan cek malaikat nu katuhu bebeja ka malaikat anu kenca isbir ulah waka dicatet heulana ulah waka cek malaikat nu kenca pan nyana ieu geus maksiat ke heula la'allahu yatubu minha sugan bae nyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhirat. Masya Allah, oh wah raja ketika beramal bagus langsung catet, tapi ketika beramal goreng malaikat nu katuhu nganasehatan isbir isbir ulah waka catet ulah waka cak nu kenca pan ieu geus beramal goreng nyana heula la'allahu yatubu boting tobat ke abeh ulah aya catetanana. Oh geus tunggu aya Ki Haji ngebonceng si Mbak cak anu katuhu ulah waka catet ulah waka sabar sabar heula sabar sabar. Oh tobat beres balik Ki Haji seserian mantap jasa. Terus sabar apa ya sampai sapeting sampai sapeting nyana teh masih seserian kan we kakarak cak nu kencak kumaha ya catet catet atuh geus ku situ mah catet. Tapi lamun berang nyana ngabonceng si Mbak ngabonceng Lampung putih gede adat penting atas isa Gusti duh aduh duh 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 renganan eta lain mah rom Gusti haram nyana nyekelan kacang keng abdi aju ku abdi direm susuna karasa katonggong aduh eta jahenya gede cenjaknya na susuna sotobat Gusti ka Gusti moal deui deui tuh teu dicatet kumaha teh cenah cak nu kenca teh geus tobat geus boleh catet. Lamun datang ka isuk deui nyana teh datang ka perlakuan nyana datang ka ngalakukeun can tobat ya catat catat. Masya Allah karim mendak sing ade dua malaikat nah iyalah wa yursilu alaikum hafazah dua malaikat. Jadi akhirat buku urang aya dua hiji nu belah katuh nu hiji belah kanca dihijikeun dibuka satu persatu tet salembar demi lembar salembar demi lembar salembar demi lembar tenden di mizan timbangan nu kenca tek tenden di mizan engke mizan nu katuh nu ieu mizan nu kenca nu ieu beratan buku nu mana urang naya di tengah-tengah di dinya sedengkeun timbanganana segede dunia nu deuk ditimbangna segede Haji Asep leutik leutik jasa cek urang atuh tah teu kudu gede-gede naon eta deuk nembongkeun kadahsyatan Gusti Allah. Buku ditimbang amal teh teh katuhu jeung kenca cet urang dihadapkeun ka dieu urang geus beureum ka mana ieu ka mana ieu ka mana aduh puyeng urang makanya ditonton ku manusia kabeh Haji Asep ayo timbang tek ah cak Haji aing kumaha ieu lalakon koteng kotreng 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 masih kena oyak-oyagan tah jelema ge nuluku nu kicup-kicup ngenca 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 aduh cek malaikat ji ngenca ieu ayo amal naon emang kita coba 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 amal naon itu nupang dahsyat-dahsyatna aduh iya ngaboncengan si mbak SMS-an teu katobatan eta bahaya sih ada dan lain-lain duh masyaallah inggis jasa wa yursilu alaikum hafadhah hatta idza jaa ahadakumul maut di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi dititipan dua malaikat datang ka paeh salila hirup urang terus bae diaping ku dua malaikat nu mantak minimal urang teh isin ka malaikat Ketika urang asup ka WC, malaikat teh cicing di lawang WC teh, eta teh neuleukeun urang nyana teh. Nu mantak dina ahli tasawuf mah asup ka WC ge make samping, lantaran bener di luar manusia teu ningali, tapi ka malaikat mah neuleukeun. Cek malaikat, aduh aduh aduh, heuh teh Ki Haji, cek malaikat. Oh, komo lamun awewe mah dideleukeun, ih, aya naonan eta. Pan malaikat teu boga nya nama lain awewe lain lalaki, jadi dileuwih gitu, ih, aya kacangan gitu. Nih urang isin asup ka dinya sia ada mantak diuk ulah kena komo datang make ka make naon karangaranna tilam. Nah, hirup urang dititipan dua malaikat. Ieu malaikat Raqib, nu ieu ngaranna malaikat Atid. Ta eta teh datang ka maot, hatta idza jaa, sehingga di mana datang, ahadakum, da ka salah sahiji aranjeun kabeh, al mautu paeh, tawafat rusuluna, ngamaotkeun ka eta ahad yakni ka urang, rusuluna, utusan kaula nu agung, cak Gusti Allah. Saha malaikat nu sejen deui ta mah? Al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah, malaikat-malaikat anu diwakilkeun ku Gusti Allah jang nyebutan roh-roh manusia. Bahasana rusuluna jama tina rasulun rusul. Nu matak al malaikatul muwakkalun, malaikat nu diwakilakeun ku Gusti Allah tita nyabutan, berarti loba loba malaikat eta anu nyabutan, ngan pemimpin nama hiji malaikat Israil hiji nyana tah, ngan anak buah nawah geus teu kaitung, layuh sudah moal kaitung, mantak dijamakeun rusuluna. Geus aya, geus aya utusan-utusan, utusanana pemimpinna hiji malaikat Israil. Hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Israil? Malaikat Israil teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusa. Dunia teh segede piring, segede eblek. Jadi manehanana neuleukeun sapoena dua kali, isuk-isuk jeung sore-sore. Dideleukeun ku malaikat Israil, neuleuh ka Lauhil Mahfuz, neuleuh deui ka eblekna atau ka dunia, ka sore-sore neuleuh deui, ka isuk-isuk neuleuh deui. Nu mantak dideleuh lantaran cek Mujahid, ju'ilatil ardu limalakil maut misla tosti. Cek Kiai Mujahid, ti Kangjeng Nabi dijadikan bumi pikeun malakal maut ku gedena malakal maut lir teh beda jeung ngaharupan pinggan atau ngaharupan piring, yatanawalu minha hina izin, manehanana bisa nyomotan langsung lantaran segedena piring atuh. Dek ka mana sia, dek ka mana sia, dicomot comot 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 atuh piring atuh segede piring. Geus dek ka mana sabaraha miliar manusia, piring di jero piring malakal maut gitu percis sakumaha ngaharepan piring mah. Ya Allah, ya Rabbi. Dunia kulluha baina rukbatay malakil maut. Dunia sakabehna kaluhur tujuh lapis langit kahandap, tujuh lapis bumi ieu teh baina rukbatay malakil maut, aya dina dengkul malakal maut leutik. Jumanehanana ieu neuleuh sapoe sapeting teh dua kali, neleukeun anu ragrag ti mustawan Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu, didinya daunna teh aya ngaranan manusa hiji-hijina. Dideleukeun ku malakal maut asal geus trak geus kuil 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 saya. Nah, Jepri geus kikituan tabeh kitu heula 40 poe eta geus mayit, berarti tinggal ragagna doang. Tangkal Sidratil Muntaha nu teu kadeuleu tungtungna ku Kangjeng Nabi saat eta. Ku gede-gedena tanggal Sidratil Muntaha. Ku malakal maut teh didelekeun we tah asal geus daunna kling. Nah, dideuleu ka jelemana. Sia. 40 poe geus mayit tah. Sebab geus kitu, tinggal ragag. Asal ragag ngek. Asal ragag ngek. Tak jadi kuil-kuilan heula teng. Mantak Syekh Abdul Qadir waktu keur muriang teh, waktu keur muriang geus daratang kabeh careurik. Cek Tuhan Syekh Abdul Qadir leuleuk ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah, ngaran nyana masih manteng keneh. Encan kitu encan. Encan naon katukeun kitu ngaranna naon tah? Ngaplek, encan ngaplek. Jadi masih ajeg keneh cek Tuhan Syekh Abdul Qadir, ulah ceurik kabeh wahai para pamajikan, wahai para anak dulur kabeh, lantaran abah nu ieu moal kapaeh gering nu ieu mah. Sebab tuh deuleu masih keneh can ngaplek kahiji. Nomor kedua anak abah nu ngaran Abdul Razak masih keneh aya di tonggong abah. Dibere tah. Pak Haji ge engke datang ka imah kitu bae. Lamun muriak malah kapaeh abah mah. Kadeuleu di Sidratil Muntaha tuh teger keneh. Eh prak isukna modar. Ya nyahoan tak Ki Haji. Ieu nu rek carita paeh mah masyaallah. Tah mantak 40 poe ngaplek geus mait ngaranna. Urang ngobrol jatuh muriang deui sagala rupa masyaallah geus gemor jeung mait. Eta teh sok aya bae teh bahasa-bahasa anu aneh, bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanana deuk maot. Sering bae geus kajian ku kumaha ge, kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan aya nu kitu. Aya anu kieu babagi bae tah geus harta tah abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah. Asal geus 40 poe ragag tek langsung Israil. Sia. Sia. Asupkeun ka kantong. Set. Eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui. Kantong ruh. Ya Allah ya Rabbi, endek lumpat ka mana atuh urang? Boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahiru fauqa ibadih. Nang ngadenge malaikat mah bae kos kitu. Mentak ulah sok bloon-bloon teuing urang hirup. Ya Allah ya Rabb. Tah eta malakal maut Israel jeung para penggawa para hadam-hadamna nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna. Wa hum la yufarritun, moal lalawara moal sembrono sehingga kasalahan moal. Moal aya nu paeh kasalahan moal. Moal aya. Cak ieu nu ieu muriang, nu ieu ieu cager buger. Lantaran di ditu dan nu ieu tak cak urang salah ta malakal maut. Tah gigireun ieu mah nu geus geuringna 3 tahun. Urang mah bisa kos kitu tah. Henteu malakal maut tah. Ieu gering-gering bae can gaplek mah di ditu tenang bae. Geus ngaplek ka kara. Ieu sehat tinggal sehat geus gaplek. Cak malakal maut deuk ka mana sih? Deuk ka mana sih? Hidih jeung kabar sagala. Geus ngaplek bloon sia. Eta urang geus ngaplek itu mantak sing hade. Masya Allah. Eueuh nu kasalahan, eueuh nu sembrono, wa hum la yufarritun. Yani yuqassiruna fiha fima yumarun. Moal aya lalawora. Naon nu diparentah ku Gusti Allah can waktuna hajar bae moal aya malaikat. Moal aya bahaya tuh. Oh, emangna polisi di urang, hakim di urang, jaksa di urang, can waktuna ge. Hei, ieu mah geus waktuna ge lantaran nyogok. Henteu teu kitu. Nyana malayu usuna ma amarallah. Geus kitu kumaha tah? Paeh. Summaruddu ilallah. Dibalikeun ka Gusti Allah. Allah teh maulahumul haq, pengurus Gusti, pemilik anu lurus, anu bener, pengurus anu sabener-benerna. Dek dinaonkeun ieu? Liyujazihi, dek dibales. Kuari mah urang diurus teh alah pengurusan majazi tah mah. Ke urang berbalik ke pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah. Sakumaha nu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang. Ka Ka ditu deui ka Gusti Allah. Tinggal kumaha babawaanana. Jadi di awak kurang teh aya dua, nomor kahiji jasad, nomor kadua ruh. Dua. Ta eta teh ngasupkeun roh kana jasad. Diserahkeun ka Gusti Allah, nyanggakeun sadaya-daya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Ai jasad mah kasep, kandel, supliun, bangsa handap, zulmaniun, bangsa poek, bangsa zolim awak urang. Apanun bangsa bacin bau awak urang. Ai ruh mah latifun, nazifun, kohirun, lelembutan, lembut, bangsa sub, bangsa uluyun, bangsa luhur ruh mah. Nazifun tohirun, rahmaniyun, rabbaniyun, iroh urang. Jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda. Sebab non? Sebab di antara roh dibere nafsu jeung syahwat. Ini mantak di ilmu thoriqoh engke bakalna digambar awak urang teh lain sazikir-zikirna. Digambar aya lelembutan-lelembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina. Dek naon dek dibersihkeun ruh teh. Sebab urang mimiti ibadah teh make ibadah zahir fikih ngaranna. Kemudian urang make ibadah teh golbu kadituna make roh. Nah ieu ruhani urang ke manu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat. Malaikat hafazoh mah hancam hanya nulisan-nulisan anu kadeuleu ku matanya anu kasaksian ku nyana. Ibadah-ibadah pagawean zahir ketika geus pagawean kolbu jeung roh malaikat hafazoh ge geus teu nyahoeun hanya Gusti Allah. Nu mantak ketika ditimbang berat ka katuhum. Padahal amalna teu sabaraha. Malaikat ge protes, Gusti, jabukurna ieu sakikieuna kok bagus amat. Hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah. Lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung, tiap diuk, tiap rek sare, ngedeng dan lain sebagainya sia mah teu nyaho cek Gusti Allah. Ruhnya na ancul-anculan ka aing. Nu mantak ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah teh. Geus teu make awak deui. Awak bahasa birata mah lalagaan doang. Ngahareupan dahareun jang awak, ngahareupan inuman jang awak, ngahareupan si emba jang nu handap. Sakitu bae tah mah hirup mah. Kitu bae. Tapi ketika ngahareupan bacaan Al-Qur'anul Karim galbu ruh, ketika maca sholawat galbu ruh, ketika istighfar qalbu ruh, ketika urang ngaji kos kieu ruh. Roh urang ieu teh keur mikir roh urang teh set. Roh urang narima kana keaslian bener cak roh teh kos kitu kos kitu kos kitu kos kitu. Sadar hate urang dipadu jeung roh sebab di jerona aya sir. Nah, tidinya teh bener cak roh teh kos kitu kos kitu sadar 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 sadar. Benar, geus sadar. Buh, kesalahan di jero majelis ya. Luar biasa nu tobat bener tobatan cak roh teh atuh ulah cilaka kabehan urang ke di akhirat. Oh nya geus tobatan bae urang ibadah bae geus ka Gusti Allah. Ketika urang teh ngahiji tak kolbu jeung roh teh kitu kaayaanana. Tah di dunia mah jasa keudeung geus urang mah ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta. Uraian-uraian Al-Qur'an teh geus bener jasa cak roh teh kos kitu. Kaluar bae ti majelis taklim. Mio di start tang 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 tang. Aya bae jahe. Haji ka mana? Ka Cikupa cek nanti kula ge henteu. Emang neng jeung sa? Tadi naik angkot. Ye, Mbah Haji jeung sa sorangan. Kula milu bae. Oke deh. Teh eta roh mata dendam roh. Tolol, tolol, goblok, goblok, cilaka sia. Cak roh, cak nafsu ya cak nafsu. Terus, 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 terus. Bangunna putih ya ieu mah. Cak nafsu tah hawa nafsu, cak roh mah ulah ulah cilaka ieu cilaka cilaka. Roh mah pan cek tadi ge nazifun, latifun, nazifun, tahirun, rabbaniyun roh. Menang langsung ti Gusti Allah. Pangheulana diciptakeun teh roh memeh urang aya bi alfaisana 2000 tahun sebelum nyeun dunia roh geus diciptakeun ku Gusti Allah. Kuari tinggal diasup-asupkeun bae. Teta cakro teh aduh cilaka ieu asana balik ka Gusti Allah. Cilaka ieu balik ka Gusti Allah. Aduh cilaka jasa ieu. Tetep bae cakawan sudah laroh ieu putih tanya-tanya. Dilalaunankeun kurang emang mbak di mana cicingnya? Di situ di Cikupa, deket Citra. Iya emang sebelahnya. Pabuaran situ. Udah lama mbak di lama udah pindah-pindah dulu pabrik ono baru sekarang pabrik itu ya. Lampungnya di mana mbak? Saya Lampungnya di Krui. Oh, jauh iya jauh makanya segen pulang. Saya kira tuh udah pernah kawin udah suami saya nggak bener ninggalin saya. Jadi sekarang janda saya. Pak Haji punya istri nggak? Punya sih. Atau punya juga nggak apa-apa. Emang di agama makan boleh laki-laki makan dua. Masya Allah mantap, mantap jasa, mantap jasa. Aduh, geus luar biasa, muringkak bulu ujianana. Aduh, aduh. Ya Allah, ada nomor HP-nya nggak? Kata terus, blon. Cakro teh aduh, haji, haji, cak langsung terus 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 terus. Asana hese yang anu putih kos kieu. Hese eta mah ataupun ka dituna mah atuh aing ngeunaheun terus rumah tangga mah henteu atuh lah atuh babari ieu teh mah. Tah mah ngaranna milik geus dihareupeun teh mah. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Eta kos kitu tah. Keur di jero majelis iya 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 waduh geus tobat aing geus tobat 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 tobat. Keluar ti lawang majlis eueuh deui tatobat. Masya Allah, Masya Allah. Nah, awak kurang teh dua, roh hiji, jasad hiji. Nu mantak ke di akhirat roh tea ieu tea nyarekanan awak. Goblok cak awak tea aing mah pan bagus diciptakeun tungtungna mah ka neraka jeung aing aingna. Roh kan bawa ka neraka. Sial jasa cak roh tea. Ye, atuh cak awak teh sia teh kunaon daek bae lain hayu ka aing teh. Ye, pan aing mah bangsa robani, sia mah bangsana bangsa jismani. Sia mah pan sakifun, berat supliun bangsa handap zulmaniun. Tah, ieu teh pan ku aing jijieun alat sia teh. Aing teh teu bisa daya sebab aing mah latif, bisana aing kanyahoan aya di awak sia. Pan sia ngaji ka Cilongo. Pan harita ku aing tah eta nu bener mah, tah eta nu bener mah, ulah ngridit urang tah eta nu akur mah. Pan atuh sia kaluar di majelis aju ngridit deui. Atuh sia teh ngabejaan, ngabejaan, ngabejaan ribut nya. Di hareupeun neraka ribut. Cak malaikat ulah ribut sia. Saruana. Eta mah percis bae aya jelema buta ngan bisa lempang, aya jelema neuleu ngan teu bisa lempang. Kemudian datang eta anu bisa neuleu ngan gempor teu bisa lempang, ngobrol nyana tuh di hareupeun imah Pak Haji buah bola de jasa. Buah-buah cak nu buta sia bisa neuleu aing mah teu bisa apaan. Gede kumaha ge buah tuh aing mah moal bisa maling. Aing ge teu bisa, aing bisa neuleuh doang ngan teu boga suku. Kumaha nyokot nah tuh, neuleuh neuleuh bae aing sarua teu bisa leumpang. Aing mah bisa leumpang ngan teu neuleuh. Aing mah bisa neuleuh ngan teu bisa leumpang. Barengan yuk babarengan aing punggu ku sia. Ayo dipunggu. Nu gempor ku nu buta. Nu buta nu ada dampak deui kebeneran. Ayo, leumpang cekelah. Ngarang ge buta, ngaler, ngaler, ngidul, ngidul, oh, geus dah, ieu geus datang ieu ka tanggal buah. Ieu. Dialaan ku nya, tak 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 tak. Hei, geus balik. Tah eta nu bakal disiksa, apakah nu beunta apa nu buta? Ribut ge nu buta teh eta jeung nu gempor di hareupeun neraka ribut. Je, Gusti, abdi mah pan lamun henteu dibawa ku nu buta mah, abdi neuleuh tinggal deuleu pan gempor. Cak nu buta tolol sia meureun. Aing bisa leumpang ya, aing ku sia teh dituduh-tuduh mah pasti dipunggu di aing goblok meureunnanan sia. Ribut cak malaikat ulah ribut, kabehan berjamaah ka neraka. Ieu ge sarua awak urang jeung roh tah dibandingkeun model kos kitu. Geus bae kabehan bae roh jeung awak urang ka neraka. Nu mantak mumpung urang dibere kesempatan ku Gusti Allah, ja ieu teh bakal nasummaruddu ilallahi maulahumul haqq. Bakal dibalikeun seluruh makhluk ka Gusti Allah sebagai pengurus anu sabener-benerna. Ala eling lahul hukmu, hukum ngan nu Gusti Allah doang engke saat eta. Mana hakim nu baheula di dunia sok ngahukuman? Ka dieu sia. Hakim geus ceurik bae teh heula. Jaksa mana jaksa? Pengacara. Ka dieu sia. Aduh. Nu baheula di dunia dibere kekuasaan hukum, hakim teh, jaksa teh, pengacara teh, termasuk polisi nu sok bawaanana, termasuk pemerintah anu ngaabsahkeun jeung ngamenangkeunana, dipanggil ku Gusti Allah raja limanil mulkul yaum. Mana raja nu baheula kututang keteteng di dunia? Ha, anal malik cek Gusti Allah. Aing raja kuari. Ayo sia. Sabaraha tahun sia ngarajaan di Indonesia? Hah? Nyaon teu aya sabaraha fakir miskin? Aya sabaraha anu yatim piatu? Aya sabaraha rangda? Tah nu rangda mah abi nyaho. Tolol sia, goblok sia. Raja ditanya, sia nyaho rangda? Nyaho rangda mah cenah. Tapi nu geulis doang, blonde teh coba eta. Lurah ka mah tuh. Nih dipanggil sumaruddu ilallahi maulal haqqi. Ala cak Gusti Allah, eling, awas, ingat, lahul hukmu, hiji nu boga hukum Gusti Allah. Hih, deuk kumaha engke urang peta urang. Sebab kekuasaan geus di aya Gusti, di Gusti Allah deui soal hukum di Gusti Allah. Neraka make ngalentab-lentab ngabuncal-buncal cai luar biasa ngagolak tateja ngagolakeun jelema-jelema anu maksiat. Jang ngulub jelema anu munkarat nu maksiat. Jang disate jelema-jelema anu kuari teu pararuguh geus disadiakeun sateunana. Geus disadiakeun cai ngabuncal-buncal ngagolak ribuan tahun. Numun dikaluarkeun kuari seuneu sagede jarum bae ge urang modar kabehan. Engke mah dikulub kadinya krebek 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 kuari dasi ambay-ambayan. Kuari sepatu herang, mobil bisa gemilau anu luar biasa. Istana sakitu megahna salin ganti awewe ti mimiti nu putih datang anu hideung los. Engke sia rasakeun. Ala lahul hukmu, Gusti Allah nu boga hukum. Moal bisa ngadalil ngahujah. Aya kitaban di dinya dua malaikat hafadah nulis. Kos aya dua jelema nu panjang bae. Tungtung nama aya hiji jelema sia lamun hayang jelema kudu neangan mutiara, lamun geus kapanggih ku jeung mutiara kakarak sia jadi jelema. Dua jelema penafsiranana beda. Nu ieu mah nu pertama penafsiranna mutiara mutiara asli batu, nu ieu mah mutiara mutiara makrifat, beda jalan. Nu ieu mah tuh terus bae neangan ka laut ka laut ka neangan mutiara, beda jalan. Nu ieu mah terus bae ka pesantren majelis taklim. Laporan dua nana, nu ieu mawa mutiara asli, nu ieu mah mawa makrifat. Kakarak. Padahal guru da eta eta keneh. Beda keyakinan, beda datang. Tuh nu ieu mah yakinna bahwa nyana teh lantaran tatadina ge hayang dunia, tafsiran nyana teangan mutiara, mutiara beneran. Nu ieu mah datangna lantaran hayang husul ilallah ketika teangan mutiara, mutiara marifat. Jelema na eta eta keneh mursyidna berbagai keyakinan murid nu datang beda engke bakal. Mantak di akhirat aya mursyid teh guru mursyid, muridna nu ieu ka neraka nu ieu ka surga. Muridna mursyidna nyana-nyana keneh. La ilaha illallah bareng. Tapi nu ieu ka sorga, nu ieu ka neraka. Protes nu ka neraka. Masa sih guru kula eta-eta keneh, zikir eta-eta keneh, tapi kok ieu kula mah ka neraka? Kakarak diproses panjang da dongeng nangke. Engke insyaallah mun ka umuran ku seta ieu mah. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wa umli jeung bukula diserentekeun dingkekeun diakhirkeun henteu disiksa di dunia, dibohong ku dunia sebagai istidraj. Oh, horenganan deuk dicilakakeun awas cek Gusti Allah aing ngomong sanas tadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Bakal ditarik saeutik-saeutik. Eta adalah merupakan ucapan Allah, rencana Allah sanas tadrijum saeutik-saeutik ku aing bakal digeslekeun. Inna kaidi matin. Sajanjana rencana aing panjang upaya aing kahayang aing deuk diistidraj matin kuat saha nu bisa ngalawan aing moal bisa sia. Yahudi nu matak ngalawan ka muslimin mukminin emang ku aing deuk digeslekeun ka neraka diistidraj. Inna kaidi matin. Nasrani nu matak keukeuh bae ngalawan ka mukminin emang nyana ku aing teh deuk dikanarakakeun. Inna kaidi matin. Rencana aing kuat nyana deuk dikanarakakeun datang ke perang jeung mukminin. Kitu kene kiai-kiai anu ku aing deuk dicilakakeun. Quran aya di nyana, hadis aya di nyana, tapi ku aing deuk dicilakakeun. Inna kaidi matin diistidraj ku aing. Moal bisa kukumaha nyana. Inna kaidi matin. Rencana aing panyan upaya aing kuat saha nu bisa ngalawan. Kunaon mah geus kos nafsu nyana. Ketika jadi kiai asa jadi kiai, nafsu nyana. Ketika jadi kiai asa mulia, nafsu nyana. Ketika jadi kiai asa agung, nafsu nyana. Ketika jadi kiai asa jadi raja, ieulah hijab. Cilaka nyana. Mantak hayang diundang ku bupati, ku wali kota, ku gubernur. Wah, kos kitu mah cilaka. Kumaha lamun urang teh hayang aja diundang, oh masalah. Aja cara dibere duit bermasalah. Eta kos kitu. Mantak ulama embung dipanggil ge bisa dibere duit. Kumaha cara lamun teh dibere duit, oh masalah teh dibere duit mah. Aja kumaha tuh lamun diberena leutik bermasalah. Ulah dunia mah dunia hina. Urusan ku urang nu jujur nu adil tasarufkeun jeung agama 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 ulah sok dicampur adukeun. Anta qulta linnasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Wahai Isa putra Maryam, apakah engkau telah mengucap, telah berkata, menyeru kepada seluruh manusia, kepada segenap manusia yang ada di dunia, agar supaya menjadikan engkau dan ibu engkau sebagai Tuhan selain daripada aku? Apakah engkau pernah berkata seperti itu? Qala subhanak. Cek Kangjeng Nabi Isa nyucikeun Nabi kalawan nyucikeun nyaan ka Gusti Gusti Maha Suci Maha Bersih. Tina sadaya-daya ucapan nu teu layak ka Gusti Gusti mayakunu li an aqula ma laisa li bihaq. Teu layak teu pantes ka abdi, abdi kudu nyarita kana caritaan anu lain hak, caritaan anu bener. Lantaran abdi pandi barang ku Gusti titah nauhidkeun ka Gusti abdi teh parantos Gusti nauhidkeun, ngajakan nauhidkeun ka umat keseluruhanana di dunia harita. Eta mah ngaluarkeun mujizat soteh bagi jelema-jelema anu henteu percaya bahwa abdi utusan Gusti, bahwa Gusti teh pangeran anu ngadamel langit jeung bumi. Ku abdi kakarak dikaluarkeun eta mujizat, tapi eta mujizat teh endahan ku anjeunna dianeh-aneh, diaheng-aheng sehingga dijadikeun pangeran, padahal abdi mah henteu pernah nyarita. Kudu abdi sareng emak abdi disembah-sembah teu Gusti. Eta mah in kuntu qultuhu faqad alimtah, andai kata abdi nyarita sakumaha caritaan tadi, da Gusti mah maha uninga. Andai kata Gusti ka abdi majar teh abdi nyarita itakhuzi itakhizuni wa ummi an ilahaini min dunillah. Besi bae abdi teh titah ngajadikeun diri abdi ku abdi, diri ba abdi Siti Maryam supaya jadi pangeran, dititah jadi pangeran. Andai kata abdi nyarita kitu in kuntu qultuhu pan faqad alimtah, Gusti mah pangeran maha uninga. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, Gusti maha uninga naon anu tersimpan di benak hati abdi. Jujur lubuk hati abdi tina rahasia golbu abdi, wala a'lamu pani fi nafsik, abdi mah teu terang kana rahasia nu aya di Gusti di akhirat ieu. Sakieu ayana abdi mah ciptaan Gusti, titah nauhidkeun ka Gusti, abdi instruksi-instruksi Gusti parantos. Kemudian umat-umat manusia ngajadikeun pangeran ka abdi beusi abdi kacaletot nyarita pan Gusti Maha Uninga nyangakeun sadaya-daya Gusti. Lantaran Gusti mah Maha Uninga kana nu tersimpen di jero hate abdi, sedangkan abdi mah pan teu terang naon rahasia nu tersimpen di zat Gusti. Anu sadaya tersimpen di zat Gusti abdi mah teu sadaun kelor teu sabakatul hiber terang. Pan anu maha uninga Gusti anu terang kana sagala nu gaib. Innaka anta alamul ghuyub, Gusti nu agung anu terang kana seluruh nu gararaib, maha terang maha uninga. Abdi manyangakeun sadaya-daya ka Gusti beusi abdi kacaletot nyarita waktu di dunia. Padahal mah asana sangat dijaga. Abdi mah mayakunu li anakula ma laisa li bihaq, asa teu pernah nyarita nu teu layak nu teu bener. Komo nitahan jadi pangeran ka abdi mah paralun teuing. Tah kadenge ku umat Kristen ke, kadenge ku umat Katolik engke, kadenge ku umat Protestan engke. Ieu teh maksudna mah ngajejeleh pan maha uninga Gusti mah. Henteu kudu ditanya Kangjeng Nabi Isa teh. Ja utusan Gusti Allah, seluruh ucapan anak hembusan napasna kiceupna kabeh geus kauninga ku Gusti Allah. Ieu mah di BAP sote ditanya sote supaya kadengeun tah ku Paus Paulus, supaya kadengeun tah ku umat Katolik Kristen di mancanagara. Kadenge ku sia, kadenge ku sia wahai kardinal, kadenge ku sia wahai Paus Paulus, kadenge ku sia wahai pendeta-pendeta, kadenge ku sia wahai para itu Kristen, Katolik dan lain sebagainya. Jak itu Isa teh nabi aing ja teu pernah ngadeng, teu pernah ngomong bahwa titah dijieunkeun pangeran. Kok sia nyanyahoanan? Ayo. Geus teu daya teu upaya kuari nya neuk nyen gereja unggal juru. Engke mah nyana teh neuleuh neraka. Tinggal urang meh hakan ku sia. Hakan ku sia. Leg-leg tah ku sia gereja tah. Urang ke mah kos kitu teh surat. Cek babatur ulah bakal surat sih can BAP. Ya tuh aing mah pan henteu ka gereja. Henteu ka gereja ge aing sia sok ka masjid henteu. Heueuh nya atuh. Satu bener gitu bagus jelas ka neraka atuh ulah waka sok yang serikeun sia nyaho henteu tihang masjid di lembur sia sabaraha. Samakna geus diganti nyaho. Bara omong ih sia bisi kadengeun ku malaikat ye. Cak aing ge. Ayo sia. Aduh sia, sia teu kudu dilapor-lapor ka malaikat mah saurang-saurang saya bukuna. Eh sia seserian emang atuh aing mah tuh panitia masjid aing mah tuh. Deuleu ku sia tuh aing tah. Tapi pan sia teh nyokotan duit leutik. Hampura tah mah yang beli rokok doang. Sia sarua cek kitu teh. Ieu ge neraka keneh sia. Neraka keneh. Aduh, pas ini wah jelema, wah kur di sidang gitu teh pas ini jelema. Wah, mantak kebel ge ribuan tahun eta hiji bae ge angel. Sedangkan sungut pan ieu teh engke bakalna dikunci. Teh lah Kangjeng Nabi Isa. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim syahida. Teu pernah abdi nyarita ke seluruh manusia kecuali carita anu ku Gusti dipiwarang ka abdi. Gusti pan miwarangna an ibudullaha rabbi wa rabbakum. Wahai manusia, sing ibadah maneh ka Gusti Allah pangeran kaula jeung pangeran aranjeun kabeh pan abdi atos ngalaksanakeun kitu. Dakwah abdi teh titah ngaibadahan Gusti lantaran Gusti teh pangeran kaula jeung pangeran aranjeun kabeh. Ku abdi ge dibejakeun ieu teh mukjizat teh mukjizat ti Gusti Allah. Bisa nahiber nurunkeun hujan, nyekel batu jadi perak jadi emas, ngahudangkeun jelema ti kubur. Kade ieu teh lain kaula, ieu teh mukjizat ti Gusti Allah. Pan ku kula teh dibejakeun eta mah janguatan bahwa kula teh adalah utusan Gusti. Aya nu kudu diibadahanna mah disembah mapan Gusti. Tah kula teh geus nyarita kitu ma qultu lahum, teu pernah nyarita abdi ka manusia ilama kecuali caritan amartani nu ku Gusti diparentah ka abdi, yakni titah ngaibadahan Gusti sebagai pangeran abdi jeung pangeran aranjeun kabeh. Pan wa kunta alaihim syahida, atuh Gusti ge ningali ieu, ja Gusti ge neuleukeun ieu, Gusti ge panyaksian ieu. Amna'uhum mimma yaquluna, abdi teh pantos nyegah ka aranjeunana tina ucapan-ucapan aranjeunna mangerankeun ka abdi. Madum tapihim selama Gusti ieu madum tupihim selagi abdi langgeng di araranjeunna. Madum tupihim selagi abdi langgeng di araranjeunna, kasaksian ku Gusti teu pernah asana abdi nitahan ibadah ka abdi. Ja kitu Gusti nyanggakeun sadaya-daya. Madum tufihim atuh uningaeun Gusti ge tama supaya kajahoan ku umat-umat Kristen nu mantak loba jasa. Ayat ieu ketika dibuka di Barnabas anu asli, puluhan, ratusan, bahkan ribuan anu asup Islam. Di urang ge di urang aya jelema nu memperbandingkeun Al-Qur'an, dibacaan gonyana Al-Qur'anul Karim, setelah dibaca pas caritaan-carita nu mengena ka Kangjeng Nabi Isa diakurkeun jeung anu aya dina Injil Barnabas asli Injilna, ternyata bener loba nu asup Islam. Nu mantak kuari Injil Barnabas teu meunang dibaca di UGM, disimpen, teu meunang kecuali orang-orang tertentu, kelas mahasiswa-mahasiswa, dosen-dosen anu kira-kira kadeuleun can kuat dina kakristenanana teu meunang maca Injil nu asli lantaran petunjukna titah iman ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina Injil geus dijelaskeun ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Wahai umat kaula, engke jaga bakal aya seorang nabi ngaranna Nabi Ahmad. Kula geus teu aya, iman anjeun ka dinya. Geus dijelaskeun. Mentok loba jasa anu arasup Islam. Tak ieu ieu ketika ieu nyana ge ngageter-geter, nyana ge sieuneun. Kumaha tuh selanjutna? Falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim. Barang Gusti ngangkat ka abdi ka luhur langit, kunta antar raqiba, maka aya Gusti teh anta Gusti ar-raqiba nu ningali nu ngaraksa ka manusia, li amalihim kana amal-amal manusia. Wa anta ala kulli syai'in syai'in syahid. Gusti pan maha ningali, Gusti pan maha nyaksian kana keseluruhan manusia tina ucapanana jeung tina pagaweanana. Sabada abdi diangkat, cek urang mah Gusti hampura abdi, pan Gusti abdi teh diangkat lantaran disalametkeun ku Gusti tina kejaran-kejaran orang Yahudi. Akhirna abdi mapan diangkat disalametkeun ku Gusti. Aya manusia nu sarupa jeung abdi nu dianggap abdi kumanehanana dibunuh, disalib. Abdi mapan atos teu aya urusan jeung manusia. Setelah abdi nyarita di manusia melalui mukjizat, besi aya nu teu percaya. Abdi ngajak ke manusia supaya ngimankeun ka Gusti, percaya ka Gusti, nyembah ka Gusti. Kemudian abdi dikejar-kejar, abdi disalametkeun ku Gusti, diangkat ka langit kaopat. Tah tidinya wapan abdi geus teu berurusan deui jeung manusia, nyanggakeun sadaya-daya ucapan manusia, pagawean manusia, pan Gusti tah nu nyaksian, Gusti nu gaduh. Dibalikeun deui ku Kangjeng Nabi Isa, atuh mangga kumaha Gusti? Pan sia jumalikeun ga aing cek pangeran. Ih atuh Gusti, ya ku Gusti sadaya-daya. Pan Gusti mah kunta antar raqiba alaihim li amalihim wa anta ala kulli syai'in syahid. Ih atuh mangga Ja abdi mah tos teu berurusan. Eta mah jelema aju mangeranan ka abdi, mangeranan ka emak abdi. Atuh Gusti eta mah anu nyaksian jeung nu ningali. Atuh jelema aya anu iman bae ka abdi sebagai rasul. Gusti teh pangeran atuh Gusti, da Gusti nu ngaraksa eta mah. Ieu mah abdi mah geus cuci tangan bae sabodo Gusti bae tah. Tah Kangjeng Nabi Isa ge cuci tangan. Geus abdi mah sabodo Gusti bae tah baca urusan Gusti. Abdi nu penting mah ngalaksanakeun tugas ti Gusti. Turun ka dunia dibere abdi teh pangkat nabi, diangkat jadi rasul, abdi terus bae dakwah. Nitah ngaimankeun ka abdi sebagai rasul jeung ka Gusti sebagai pangeran. Abdi diangkat. Geus teu berurusan deui nyangakeun sadaya-daya ka Gusti urusan manusia, ucap tingkah jeung pagaweanana da Gusti anu Maha Syahid, Gusti anu Maha Nyaksian, Maha Ningali. Tuh tanya bae tuh umat Kristen. Tanya bae tuh umat Katolik. Tanya bae cek Kangjeng Nabi Isa, nu ngimankeun, anu percaya mangerankeun kabeh. Tanya. Wah, geus kelabakan. Cek umat Kristen awas ya bakal ditanya aing mana lompat, lompat ke mana tuh ya? Aing mana lompat ka ditu ngajauhan, seuneu di ditu. Ka belah ditu seuneu keneh. Belah ditu, di ditu deui seuneu aing geus ka ditu. Seuneu kabeh, ieu mah moal bisa, ieu mah ka mamana ge. Aduh, cek nya urang kunaon baheula nya, kunaon ngimankeun ka Isa sebagai pangeran, dia pangeran mah Allah horenganan. Atuh sia teh atuh aing pan diajakan ku pastur-pastur dibere mie hari itu. Deres di Banten mah teu titah ka Isa mie ge titah ka Atut doang. Ayu sia tah gara-garana kos kitu tah mangkaning ieu urang di narakana saneng-neng ieu mah. Ge teu iman ka Allah pan ieu mah urang mah kafir ka asupna. Ayo coba teangan pastur-pastur urang, urang peuncit. Peuncit. Wah, pastur di teangan. Wah. Cak pastur teh pan aya saluhureun kula paus. Aya paus. Aya kardinal kabeh. Coba panggil, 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 panggil. Padahal kan paus mah nyahoeun. Nyahoeun nya nama pan maca Barnabas asli. Begitu dibaca kunyana ditutupan. Bahkan kunyana di can anu pas dibahas aja cetrek mah nyaho. Jadi kitu teh naon ngaranna supaya cetrek atuh. Tukunyana teh geus dikaburkeun we pokona mah henteu dijelaskeun, dicetrek. Dilem. Wah, geus ambalayah umat Kristen teh. Waluh luar biasa Katolik ambalayah terus. Aya nu ngadeukeutan ka kiai bae, kiai duh baheula mah kami teh ieu. Kitu ngahina ka kiai teh nek nyieun gereja ge kami teh diudag-udag goreng bener kiai teh coba usulkeun we coba ka pangeran. Ka pangeran pangusulkeun kami pangnyalametkeun gitu kuari mah percaya bahwa Muhammad teh nabi, bahwa pangeran teh Allah bejakeun kami hayang salamet gitu. Tapi padahal serius hitutan sia ku aing. Keur ieu sia cek kiai teh. Aing datang ka ngerakeun manusia ngajagaan sia, sia napan. Wah pas sini rame luar biasa. Aya nu dihandapeun listrik, aya nu dihandapeun gardu, aya nu dihandapeun tangkal caringin. Dinya. Tah mah kuari engke mah moal aya panas sedengkeun panon pengen sadepa. Sakieu panon poe. Masya Allah. Geus harapan Kristen majeng Katolik Protestan teh duh nabi urang sugan teh mah bakal pangeran urang Isa sugan teh mah bakal nyapaatan anu baheula salib-salib teh cek teh penebus dosa orenganan urang nu salah baheula mah penebus dosa manehanana teh beuh klip sangra baheula zina jeung Suzana. Eta teh kapan datang ka ditu nya nama kapatikan dibeli mawa duit 10 miliar cek dena bebas dosa maneh silahkan dek melakukan deui bae ge. Coba eta terketahui di Indonesia klip sangra zina jeung Suzana anu di luar biasa di Indonesia, di bahaya-bahaya datangnya na ka Vatikan. Eta teh anu gegedena mah misinya na teh nek supaya umat manusia di Indonesia supaya nurutannya na zina ge bisa ditebus tah dengan 10 miliar saja. Bahkan adu tawar cek di Vatikan, tidak usah terlalu mahal, cukup 10 juta saja, sebab anjeun mah ieu adalah bintang film, bintang film ternama. Eta teh supaya kieu, oh di Kristen mah horenganan bisa ditebus abeh jelema arasup Kristen tangkorak susana goblok. Tapi sugan urang Cikupa aya nu katarik ya teu henteu. Henteu, sugan aya di Balaraja nu katarik atuh henteu. Ih atuh sia-sia aing aing ya aing mah teu wauh kasusana sia, aing mah oge kasusana tetangga aing. Eta mah turang deui eta mah masalah eta mah. Tuh eta teh dakwahna Kristen mah seperti eta. Wow, datang ke Vatikan ka ditu, diekspos di berbagai media, di televisi diberitakan akan keberangkatan Cliff Sangra dengan Susana akan menebus dosa beliau berdua lantaran telah melakukan zina. Sabada kali zina na cukup dengan 25 kali bae cenah sesuai jeung nabi urang, tolol tuh budak. Nah eta terus terketahui kurang kabehan kabeh dunianya dakwah Kristen teh seperti eta. Tapi umat Islam di Indonesia tetep bae teger, ih atuh nyana nyana aing aing sugan aya anu katarik ku nya henteu paling je je budak leutik bae ngomong kieu, oh nyana mah eta dosa bisa dibelinya cek nya teh. Heran pan dosa sih bisa dibelinya, emang nyana eta pangeran saha? Budak leutik ge ngomong kos kitu tah. Alhamdulillahirabbil alamin, berkat Habib-habib kiai-kiai dakwah unggal mulud, dakwah unggal Rajab, sehingga di singhade singhade deres budak leutik ge ngomong pan dosa sih bisa dibelinya atuh ngeunaheun nu sugih kos kitu. Atuh nu sugih mah meureun moal anu ka nerakanya. Emang neraka nu saha sih, nu paus apa anu Allah sih? Tah budak leutik di urang tah. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah, ai budak leutikna caang hatena, ai kolot teu salat-salat. Dibalikeun ku Gusti Allah. Riweuh engke umat Kristen di akhirat. Kangjeng Nabi Isa na cuci tangan. Pernah aing ka sia nitahan bahwa aing pangeran? Teu bisa ngajawab. Saha nu nitahan aing pangeran? Saha nu nitahan bahwa bunda ibu tercinta Maria, Maryam ieu adalah pangeran? Kan teu aya. Sia iraha mimitina? Kunaon atuh ketika aing diangkat ke langit aing dinobatkeun sebagai pangeran? Saha tanu nganobatkeun pangeran? Sabodo sia, nafsi nafsi. Kabeh nabi nafsi nafsi. Urusan kula, urusan kula, urusan sia, urusan sia. Masya Allah. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wallahu a'lamu bimuradi. Cek Kangjeng Nabi Isa, Gusti, in tu'adzibhum, lamun teh mah Gusti nyiksa ka manusa-manusa nu ngajadikeun pangeran ka abdi, anu kalalupur ka Gusti atuh nyangakeun tamadek disiksa ge, fa'innahum ibaduk, ja eta mah manusia teh hamba Gusti, diserahkeun ka Gusti pan, wa anta malikuhum, Gusti nu ngarajaan, tatasarrufu fihim kaifa syita, anu ngolah nu molahkeun teh Gusti kumaha kayang Gusti, la tiradu alaika, teu aya anu bisa ngalawanan ka Gusti, kumaha Gusti bae. Boro-boro eta sangkilang aya angin bae ge, aya angin teu bisa ditahan, sanu bisa nahan cek urang angin ulah ka dieu, ih waktu kadinya mah kadinya bae, tangkal kalapa kacabut, tangkal asem kacabut, komo tamah kandang embe mah wah cabut, saha nu bisa nahan? La tiradu. Hakikatna mah urang ge da kitu keneh ieu, dengan urang mah dibere pikiran ku Gusti jang mikir jeung akal. Sabenerna mah urang ge jumud keneh mun eueuh pikiran jeung akal mah. Ngan aya akal jeung pikiran jang mikir saha sih pangeran teh, etalah ngagantungkeun siksa Gusti Allah. Cek Kangjeng Nabi Isa, andai kata Gusti rek siksa ka manusia, manusia nyanggakeun sadaya-daya lantaran tama hamba Gusti ieu kumaha kersa Gusti di kuade kieu ge. Andai kata Gusti rek hampura, wa in tagfir lahum, Gusti rek hampura atuh, fa innaka antal azizu, maka Gusti ma anta Gusti al azizu nu maha gagah, al hakimu nu bijaksana, nyanggakeun sadaya-daya. Cuci tangan teh bener-bener sieun jasa Kangjeng Nabi Isa. Eta umat-umat anu mangeranan ka abdi jeung ka ibu abdi, ngajadikeun pangeran ka abdi, andai kata ku Gusti rek disiksa tama nyangakeun ja hamba Gusti ieu. Andai kata deuk dihampura atau emang Gusti mah pangeran tukang ngahampura, Al Azizul Hakim. Geus, kesimpulan mah nu penting mah abdi bae salamat Gusti, sabodo tama urang Sumarekon mah sabodo. Bodo bae geus pokona mah. Tuh paling cek Gusti teh, orang-orang Kristen yang ada di Indonesia, pernahkah Anda dilindungi oleh pejabat? Siapa yang pernah melindungi Anda dan melangsungkan pembangunan-pembangunan Kristen? Maruncul nyun. Abdi berlindung ke bupati sehingga bupati bisa tanda tangan ya Gusti. Gitu keneh ke gubernur, gitu keneh ke presiden. Nah, iyalah persekongkolan dakwah batil anu dihayukeun eta anu bakal milu jeung kafir-kafir menuju neraka. Sakitu bae mah, lain lalagaan ieu mah. Kangjeng Nabi Isa geus cuci tangan. Kangjeng Nabi Isa anu dipangerankeun naon kitu ngaranna cuci tangan, in tu'adzibhum fa innahu ibaduk. Cek Kangjeng Nabi Isa, Gusti, abdi mah hendak bebersih abdi bae, ulah ka bawa-bawa abdi mah, ulah kaciwit ka bawa daging mung disokompet daunkeun. Andai kata eta umat anu ngaku pangeran ka abdi, mangeranan ka abdi jeung ka ibu abdi, andai kata ku Gusti erek disiksa atuh nyanggakeun jata mah nu Gusti ieu beleumeun Gusti meureun tah mah. Besi ku Gusti dek dihampura ya aya Gustian didinya ngan musyrik doang atau emang fa innaka antal azizul hakim, Gusti mah maha gagah maha bijaksana, nyanggakeun kumaha Gusti bae. Kumaha teh Gusti ngomongna? Qala Allahu hadza yaumu yanfa'us shadiqina sidquhum. Cek Gusti Allah, wallahu a'lam.